Bulan
ulun tega luluasaan anjeun nutup jalan ke depannya. Yeay, asik. Aya guna anjeun anjeunna gunaon siap. Masih disarangan alhamdulillah. Dina siang ieu duh bete diwangun besar. Bu RW aya Bu RW. Aduh kenapa diam aja. Mangga ayo. Mama, enak nih gini. Abi nu bayar nang gini. Siap. Bagai kan masih kunaon anjeun? Anjeunna kunaon? Tidak tahu aku. Yo. Siap mohon masih kameramen stasiun selalu. Siap. Yo, tenang. Karesan ayah.